Qala Albert Einstein, science without religion is blind, religion without science is dim. Yes. Bapak yes. Ngerti henteu? Hartos gentong. Kieu ece hartosna. Ilmu teu dibarengan jeung iman buta. Sakali deui Pak. Ilmu teu dibarengan jeung iman buta. Tingali Indonesia. Negara ieu teu kakurangan jelema anu pinter. Indonesia teu kakurangan jelema anu cerdas. Indonesia teu kakurangan jelema anu berpendidikan, tapi Indonesia kurang jelema nu berakhlak. Bayangkan ku ibu lamun kabeh rakyat Indonesia berakhlak, moal aya nu korupsi, moal aya anu melakukan tindakan kriminal, moal aya pelecehan seksual.